Gusti nu agung panas gitu ya Allah. Lamun aral tetesin kafir, kupur. Ah, amit-amit ka Bang Bait Gusti. Aduh. Dari mulai itu korot. Barudak kamarana nya euy aing mah aduh hiji acan jelema. Aduh. Ieu mah anu segar-segar, anu mantap, anu bisa miceun hanaang pokona mah ieu. Kudu pira punya euy kudu minum cai wahangan meureun lamun minum cai wahangan mah ke teh nyeri beuteung, keremian, terus mencret, muntaber alah. Ieu mah aduh. Ya ready ah. Tuane aya nu hanet-hanet. Jos. Jos mana ka mana? Ak neangan Mang MJ, mana tadi ningali Mang MJ teu? Ngali urang tadi. Mana mana tadi ningalina? Kalengan tadi teh manehna mah. Antar atuh urang neangan nyamperkeun Mang MJ daek mau. Hayu udah urang ge mah ke mana-mana. Gitu. Ayo Jos. Yuk. Ini siap nih matak. Anjing itu barudak teh geuningan. Oh. Hey, Brand, Joy, Mang. Non Mang yang ngalah kalapalin. Jos, ka dieu aing neangan maneh ta tadi, aing teh teu kuat hanaang Jos. Euy, hayang naekan kalapa ieu teh ngan teu bisa naek mah. Yo, Brand, aing teh teh hanaang euy ngalah kalapa. Saya bisa ngalah kalapa teu Brand, ieu. Ieu kalapa keur da kelapa anu inung dewek kitu Brand, mah ngamuk moal. Bisa Mang. Bisa wae. Siap, bisa tuh Jos. Bisa piraku apa pendek ieu. Anjing, apa pendek goblok pendek itu panjang kena aya mana 100 meter mah itu kalapa. Lah sakieu mah da. Aduh anjing. Sakieu Mang. Aduh, bokong. Cara naon? Ah, anjing seram. Ek wae ek ngalah nu mana? Ayo ke mana ku ieu ku itu Jos. Anu itu mah nu batur Mang. Iya nya. Iya tah. Oh, atuh sok klasik atuh bet tempat haus aing hanaang, bet hanaang. Ayo Sikat. Mang, Mang. Oh, sok lah sika. Bismillahirrahmanirrahim. Bet buntang sing pagas ya bisi murag. Anu kolot Blend, euy, hilau aing ah. Ayo Blend, semangat. Semangat. Ini gejlik-gejlik weh, coba dah. Hehehe.